acara bebenangan teh aya weh. Duh tadi cokot si Ijot. Oh, mari cokot si Ijot. Heeh. Eta dinya aya weh. Oh, weh. Iya, mun ditanyakeun coba ka buluran ya. Aya. Dia keluarkeun. Tah. Mah jangan hiji. Oh, nya emang mirana hiji di buluran mere gope ka sia 10 kos. Gope di mana teh anjing? Ka mana yang anana teh? Mun ditanyakeun ka buluran. Aya. Embutkeun wae sia. Mana deui? Manya goceng. Cepean mana cepean 100 ribuan. Oh. Aya 100 ribuan kali aing. Ih. Udah dikeluarkan dari ibadah tidak susu siap ber ye sok gede adat siapa aing mah heureuy kem woro ye heureuy aing mah heureuy woro yang geus aya mah geus asup deui ieu mana atuh nu jadi bencong urang anu jadi lalaki da teu bisa ieu da teu bisa aing mah da teu bisa aing teu bisa jadi lalaki ya deui teu bisa jadi lalaki musti teh eta urang kitu wae era itu kuburan yang enes eta teh. Jadi awet kayak gitu. Kedengar susu mana asa. Kunaon susu mana kunaon. Sok sok. Tadi nunggu senalu keran kamar anak mangkat. Nah, tuh ingin senalu keran kamar anak keran. Pak Haji Darwanto. Ayah Pak Haji ya. Pak Haji lagunya apa lagi? Acaca nunggu ada WO juga ayah tuh akemnya. Acaca alhamdulillah. Nunggu ada kawasan setu. Naon deui naon deui. Ayah salah gue deui ya. Kos Barbie. Banyak kos yuk, banyak Barbie bondol lah. Barbie apa kos Barbie apa kos babi sih? Tanya kok. Barbie, Barbie, Barbie. Gelis dah, kemah gelis. No, no, no. Laguna naon deui. Hah? Gala-gala. Gala-gala sana. Itu pak. Gala. Ay itu, teh aja naon. Itu Pak Purwanto. Campur sari. Campur sari. Apa lagune? Campur sari. Pamer bojo. Piye? Pamer bojo. Pamer bojo. Oh, mampus. Naon? Campur sari original. Manis janjine. Manis janjine. Lali. Lali, lali janjine. Oh, yang lain enggak ada. Nah, isi ngomong otak sebenarnya teh nyaho aing. Eta mah tarling yang campur sari. Eta mah tarling asukeun lah. Teu nyaho lah campur sari sugeun aing nu apal hiji. Selain itu, selain itu. Apanya, apanya apa? Buku Allah. Nah sih malah nawaran teh hidang hari Allah mah. Ayo suka teh nawaran teh ayo apal hiji dua mah. Allah awal hiji acan. Belila di Karawang tuh udah arik pindah ke Jogja awal ngurus ke. Tuh karu jateng. Gus ulah sok curhat. Kayak bulan puasa gampang ya teman curhat nak. Sok. Pamer bojo guys arwa. Pak Haji selamat menikmati. Lagu nangan sih. Baik, saya tidak mau apa ada yang request yang campur sari. Oke, saya coba aja campur sari lagu satu ya. Kecewa. Tarling tuh hidung lain campur sari itu mah. Oh ya penting mah ayah Jawa-Jawa lah gitulah. Tadi yang lagu kecewa apa gala-gala? Mual salah, ya tata rek nyindir salakina. Peda depo wae. Hai depo teh naon si depo teh? Ya kajen teh sakirana menang wae mah. Eleh. Buset, derengnya tuh ibu-ibu ngomong naon. Minta angka atuh kem. Enak di pasar kan, oh Hongkong. Alasana aing tangkal keramat meren. Sok teh gerak kerok tonggong. Udah bangkong udah. Kedeng di pasangan cina kedeng Hongkong meme maghrib cina. Uhun. Gusti teh. Gara-gara ya. Ngomongin gara-gara sok. Kita lagu campur sari coba ya. Gara-gara. Sok ngalirkan player sih membantu ngeser kayak kecewa eta laguna. Woi sok. Bunga kecewa mah Rana bisa ngajak langit. Mm-mm, sok. Gala-gala. Ya, spesial kan gue ngeduh payun ya. Ah, nyawa bingung. Cek, cek. Itu sora, sok. Mohon. Ye, corona. Buku nggak saya tuh 2 tahun mah iya tuh keluar-keluar orok. Kira kurang udah 2 tahun. Aku mikir tuh keluar ke ah pusing ah. Sekolahnya daring malulu. Oh online kira nya nengnya. Kewe atun ke. Kata kejot di rumah orang sok nengen gara-gara. Ayo mah.
Take care.